nu di sorang ngaliwatan gunung oblong rasa kaci urip dituna cisangkal nu aya juru Cibada juru sakit luhurna caina herang gentlang du mata mas nu ningalina Curug Cibadak panjujugan sararea ayeuna geus jadi tempat wisata Curug Cibadak adalah kamana-mana alamna enak udarana manis seger ayana di Garut Kidul kampung sangkal namina kalebetan kaci uri geningan kaya menyanyi lingkungan urang nu endah di alam bumi wisata langkung sae di batan kota Raina jalan nu di sorang ngaliwatan gunung amlong rasa kaci urip dituna cisangkal nu aya Curug Cibada juru sakit luhurna caina herang gentlang du mata nu ningalina Curug Cibadak panjujugan sararea ayeuna geus jadi tempat wisata Curug Cibadak adalah kamana-mana alam enak udarana manis seger ayana di Garut Kidul kampung sangkal namina kalebetan kaci uri geningan aya nu nyanyi lingkungan urang nu endah di alam bumi wisata langkung sae di batan
tunjukkan sararea kan ayeuna geus jadi tempat wisata. Curug Cibadak adalah kamana-mana, alamna endah, udarana